Rasul kenging kasalametan ti Allah. Rasul sarakahan teu diuihkeun deui ka sararea. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Urang Banjarsari ge kabagean ku kasalametan asal saroleh. Bu, ibu, gelar Nabi Adam alaihi salam, Nabi urang mah terakhir beda hiji-hijina Nabi teu aya nu namian gelarna ge sallallahu alaihi. Nu mawi urang sing sering maos sholawat. Sholawat matong boro husu nama laweungna ge diganyar. Saur Imam Jaluddin Suyuti mah kitu pangarsa nganempo foto urang ya keur ngacung kitu bari ngalek-lek bajuna nu ieu ngepas da geus lila teu dipake. Lina ya ku kieu karunya eta kori ditunyuk ku mubalik. Pangarsa aya ku alus jeung benerna cerah lebar ieu mun dipake moe pare isuk. Aing mah di Malangbong mah dipake tutup pacilingan. Menyaya mubalik konang nungguan nu marodol cek salah kita aing keur nonton TV jadi mikir kieu ya. Henteu urang rumah tangga batur tinggali karek ngelol karek akad 50 gram. Nah rumah tangga jeung maneh 20 tahun eueuh karet gelang-gelang acan. Meuli ati we jeung daging, meuli tulang we jeung rorongkong, kasalaki we judang jeding hayang gelang jeung kong. Tatangga meuli motor nu gede teh nu bodas ning ibu-ibu sok make anu mah Nmax, namun eta teh keur awe keur lalaki mah entol tah eta. Ai geus beres jam 11 kari balik pangarsa bilih teu tuang punten abdi rusuh mu tah geuning aya jawaban. Ibu pesan di ibu-ibu cenah sora MJ teh mang ehon turunkeun deui. 5 menit deh berarti ngaji sugana aya MJ na da di dieu ieu remote na mah aing salah mencet jadi sora soang ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara hadirin kaum muslimin rahimakumullah, Rasul telah wafat, Nabi telah pergi, berabad jarak kita kepadanya, tapi kuat iman kita. Kita tidak pernah bertemu dengan Nabi, kita tidak pernah bersua dengan Rasul, tapi iman begitu kuat. Ada yang tiap hari bertemu dengan Rasul, tapi dia tidak pernah iman. Siap sanaos malaweung tetap diganyar komo pami husu leres. Matak ece teh ngasuh budak maca salat. Ieu mah ngasuh budak wanci burit surya rek pamit. Lagu naon eta? Jayanti. Ibu, ieu mah ngasuh budak buah. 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 Tu budak teh teu ngarakalongeun ece. Ieu mah saeutik-saeutik ka budak teh ngalinglungkeun. Ari ieu budak sahanya? Iya budak saha? Ini anak siapa ya? Ari ieu budak saha? Budak teh lieureun teh. Cek budak teh pan aing teh anak sia. Datang akina geus beda deui jeung ninina anak laja. Anak laja anak laja nyaho anak jelema. Nah tuh dilajak-lajak sakasep-kasep. Halo da kamari mau usum lebaran loba nini-nini jeung aki-aki ngomongna bahasa Indonesia. Da injuna daratang di Jakarta. Nenek dede pengen nonton TV, sok TV-nya hurungin. Aduh. Terus nini teh da 4 poe teh hayang ka kebon. Geus lila meureun tos lebaran teh lah. Nges da silaturahmi main mereka kebon. Injuna teh nanya, nenek mau kemana? Nenek mau ke kebon. Dede ikut, diem jangan milu. Aduh, nenek udah makan, udah nenek mah besok meren maksad nama enjing eta. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sulam ngadahar caos nu ngawaler salam moga-moga sing enggal nampi bansos. Haji Sulam di imah sidilan nu ngawaler salam moga-moga sing punah tina rupa-rupa cicilan. Haji Sulam di imah Pak Eji nu ngawaler salam moga-moga sing enggal angkat ibadah haji. Nu ngawaler salam didoakeun moga-moga sing arawet muda. Ibu-ibu nu teu ngawaler salam moga-moga carogena sing enggal kenging mamah muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah fali rabbi kullu hamdin jalla ayyah surahul ad idhabana biwujudil mustafal hadi Muhammad. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa azim wa akrim ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumil ma'ad. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa qala aja wa jalla laulaka lamma khalaqtul aflaq. Wa qala nabiyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liyu'alliman nas wa qala aidan ana rahmatul muhdah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil anu dipihurmat kersana panitia penyelenggara pangaosan anu ditumalikeun sareng meemut dilahirkeunana mustika alam Kangjeng Nabi besar Muhammad utami Bapak Ketua DKM Masjid Jami Masjid RT Masjid Jami Al Hikmah sarengrengan unjuk nu kafihatur ninggalih nu dipamrih kakeresana para alim ulama, para kiai, para ajengan, guru-guru simkuring, guru-guru urang sadayana dekakantun ais pangampih pupuhu lemur aparatur pemerintah anu aya Bapak Kepala Desa atanapi nu ngawakilanana aya Bapak Kawil, Bapak Kepala Dusun dekakantun Bapak RT, Bapak RW na pini sepuh tokoh masyarakat tur anu dipika sepuh kum ahli pangaosan ibu-ibu bapak-bapak sepuh anom daramang cetitin bi Imas bi Juju ce Hasanah bi Rodiah bi Dewi aya ce Eti bi Entin aya ce Uun aya syukur aya Mama Eha, Ma Ici, Ma Nono, alhamdulillah ce Ana, amin. Araya sehat. Abdi bade ngadeg we teteh. Hapunten ngadeg ngalalangkunganan ka sepuh. Da ajenganana ageng rumaos seuri si Ece karek ningali wajah urang. Ibu
asa maning ka dieu mun teu nyetrum. Ibu nya ajenganana ageng rumaos ece teh lah. Dayana mah usumini itu aja. Kursi mini, lomari mini, kulkas mini, martabak mini, mubalik aya mubalik. Astagfirullahaladzim. Ajenganana leutik. Leutik na ge make kol-kolah, leutik. Ibu bingah tiasa patopang sareng urang Banjarsari khususna umumna sareng sadaya jamaah maulid anu hadir di luar Banjarsari sanaos hujan jamaah masih keneh kompak seueur muga-muga sing jadi saksi urang jaga di payunan Rasul urang ta'diman wa takriman ka pangarsa junjunan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Sholawat heula wios mohon tapi teu yang dibandingkeun sareng kori ari pundulur mah cep hikmat tama kori spesial sae suantena abdi ge alus sora mah alus kene repehna daripada kurona sora tengan ngagaleong bu hoyong sae suanten teu kenging nuang nu berminyak-minyak komo kompor mah entong urang sholawat sasarengan siap ibu. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin sadayana sholatu ala toha sulillah sholatullah mullah ala yasin morosot billah teraskeun tawasalna bi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil bad salawema dual aya inyuk dina meja awewe zaman lamun nganyuk tara ngaku sadayana sholatullah lain istri di dia di Cikadongdok ulah-ulah kasinira rasulillah sholatullah salamullah ala yasin istri nu di ditu sanes ti dia kacikirai meuli orea kacinunu ka imah uwa ari rarai Korea ari punuk Papua iya sholatullah salah sadi posrona ngeunah itu Kang lillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah melikirai kan suka wening ikan tuna ti Cikoneng ari rarai meni gelowing ngan hanya kaluhun tuna well sholatullah salah bae dak kumadeui atuh rasul sanes urang deui urang Cikadongdong sholatullah salamullah ala yasin karcamani kasabuga meuli kentang ti Kubang Banyar hari piknik menika duga kan
dana hutang hese sanes urang ditu salatullah ada tuh orang mau itu maksudnya kau orang dia lain orang mata mau orang ditu la salamullah ala yasin ala yasin ala yasin Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu istimewa margi pangaosan ge dimerekan ku nami nu sanes asal nama mingonan nya janten muludan genti merek saeutik gentos merekna atuh beda daya tarikna ge make panggung osok mingonan di panggungan kieu make tenda osok mingonan make sound system nu alus kieu osok tuh unggal minggu we kieu bangkrut TKF ibu gentos merek atuh hadir we sanes sungku jamaah nu menetap di dieu jamaah ti luar ge da urang ge sami kanu sanes sok silih anyangan matak genti merek jadi positif sae gentos merek janten sae aya silaturahim termasuk abdi nu tebih ti Cikadongdong padahal masa kecamatan bung tebih di Kaler anger ku ayana merek abdi tiasa tepang sareng sadayana wargi muga-muga ku Allah Ta'ala urang jaga tiasa patepang sareng sapaata Kangjeng Nabi besar Muhammad. Bu ibu tos taruang bilih aya tuangeun mangga dituang dan nu penting mah pengajian zaman ayeuna mah datang ka pengajian nah ieu teh ece jeung urang sarua teraskeun hapunten ece nya ya sareng bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim tiap jalma nu seueur jasana tara dianggap berjasa sabab seueur teuing kasayanana jadi teu dianggap berjasa dageus biasa. Halo Bu ya tiap jalmi nu berjasa tara dianggap berjasa termasuk Kangjeng Nabi besar Muhammad wios dicontohan baheula ke rumah santren abi teh lavender terang lavender lelaki penuh derita nya hideung leutik penek buduk bisa ceramah kieu teh ece ieu teh ladang buduk keun bae da buduk-buduk ge barorok ece eueuh buduk barok ke heula ari urang dieu ngaji bari hujan aya buduk barokah nya barorok di mamana ge teraskeun baheula ke rumah santren atuh abdi teh rumaos ari Jumaah masuk liburan kan sok diangge ngawuruk di pabumian di kota suk kana jero angkot atuh papanggih jeung bapak-bapak nu teu wawuh nempokeun we ka abi teh teuing beungeut abi pikarunyaeun teuing beungeut bereus nyebutna ge encep ka abi encep teh lain kasep cepot encep bade ka mana bade ngawulang saur abdi gaduh artosna ge mung 5.000 ece jang sapepeut da aya nu ngongkosan si bapak ngomong ke kenek nek da abdi ngalieu ke rumah sawak abdi astagfirullah kieu cek si bapak cep tong mayar ongkos ku bapak we dibayar ya 2.500 da eta emut keur boga duit 5.000 aya nu ngongkosan da hampang emutan teh hate teh lewang salamet 2.500 deui uih kaponok da emut ka si bapa nu teu wawuh nah geuning si bapa teh teu wawuh ge wawanianan ngongkosan ka abdi bujeng-bujeng kenal akrab
tepang ge nemean geus wanian ngongkosan ka abdi ageungna ongkos angkot 2.500 da kana emutan kabeneran baheula teh abdi teh buhes pai bujang hese payu asa cocok mun dijieun mitoha ngan teu panggih deui nepi ka ayeuna malih abdi tos gaduh putra dua ge ti dua bibit nya bibit abi jeung pun bojo ai sorangan mah moal jadi ka urang teh mitnah nyanung geus menang dua anak ri budak mah menya sorangan halo teras abdi emut nuju dikobong teh pangersa eta jalmi nu teu wawuh teh ngongkosan ka abdi meuni asa katulungan nah ari kapun bapa dirorompoh belaan hujanan papanasan ngabelaan abdi nyakolakeun masantrenkeun malah lain nungku 2.500 pun bapa belaan najong sawah bu pun biang ngejerit maratan langit koceak maratan jagat ngalahirkeun abdi antara hidup dan mati pun biang tong borong kesangna getihna nyawana digadekeun keur hirup abdi teu dianggap berjasa da pun biang mah seueur teuing kasayanana nah anu 2.500 dianggap berjasa da kakara tukang son alitan eho nama ngarah buleud sapertos nu pidato nah cek ta teraskeun malah leungit ge diteangan sanos anakna teu pati kasep ge nya abdi gaduh bojo kaleresan pun bojo teh awewe da pun bojo nuju raos tuang buka puasa pun anak nu alit bertelur di hareupeun anak da inung mah eueuh kageuleuh dicempal eta teh kabeh inung ge kitu paur salah ngahuapkeun eta bo osok embut ka putra anu geus rumah tangga ge kurang sok emut urang kamaranteuna anak urang manggih dahar encan di Jakarta anak urang keur ngarantau di Bandung geus manggih dahar encan osok emut kitu maaf sanapasna kolot mikiran nu jadi anak rek mulang tarima ka kolot sanapasna kolot mikiran nu jadi anak moal bisa dibalas ku ibadah 60 tahun ece sujud ka Allah 60 tahun rek mulang tarima ka kolot sanapasna ge moal bisa dibayar ku ibadah 60 tahun sanapasna sabara juta napas kolot mikiran urang can kesangna can getihna keur ngalahirkeun can kagaduhna dipasihkeun cacak-cacak kakolot hese males jasa komo ka sayyidul wujud kanjeng Nabi besar Muhammad bu moal aya kolot urang moal aya bumi jeung langit moal aya lautan daratan pami teu diciptakeun nurna sayyiduna Muhammad laulaka lamma khalaqtul aflak hormat ka kiai nu meunang-onang me kenging ngan kudu leuwih hormat ka kiai nu aya dan nu loba jasa mah ustad nu di dieu nu sok ka dieu mingguan si ieu mah saliwat ayeuna ge aing balik biasa we kanu kieu mah tah ieu sedeng 2 gelas dah hayah nu nyuguhan teh 12 gelas aya aqua aya larutan cap badak aya mijon aya pokari emangna aing ajengan kasurupan nah ari ka kiai keur mingguan di dieu da poho atuh kegeus batu kakara dibere cai nah gede jasa mana kami jeung ustad nu sok kadarieu
caca ka guru urang hese males jasa salamet di akhirat teh ladang mingguan sujud ruku bilih lepat aya na mingguan akidah bisi salah aya na mingguan nya kengi ngahormat ka kiai anu menangonang ti luar sakedahna ngan kudu leuwih hormat ka kiai ka ustad nu aya di lemur ieu eta nu alus mah nu loba jasa mah ieu mah di ditu sagala urut nu maot ge dibikeun ka ustad sarung urut nu maot dibikeun ka ustad jas urut nu maot dibikeun ka ustad sorban urut nu maot dibikeun ka ustad jadi di imah ustad teh loba juri nu mawi di ditu mah loba ustad jujur eceuk tuh ceuk aing ge kaajengan ge nyebut juri teraskeun si Ece merorongkeun ubeh ditu geuning ajengan deui beungeutna siga si Oha gitu. Da lamun kasep moal payu mah gitu. Maslahat kieu we. Keun buleud ge. Ibu teraskeun budak Ece ngaduakeun Ece lain menang kieu nu jauh budak Ece soleh lain menang ustad nu jauh ustad lemur guru dinia guru ngaji dan nu kieu maena ge mulang halo teraskeun kumargi rasul seueur jasana atuh rasul teh mulia ai rasul mulia Ece mulia kusaha dimuliakeunana ku Gusti ulah jauh ayatna ngalah ka hartos Ece pami sholawatan neme jeung cep hikmat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu Allah jeung malaikatna ge bersolawat atuh komo urang nu butuh syafaatna leres Ece sok maca ayat warofa'na laka dzikrok eta teh ngangkat darajat Kangjeng Nabi ku Allah atuh urang mah komo umatna nu butuh ka anjeunna kantenan ngamuliakeun Kangjeng Nabi besar Muhammad. Halo hayang ngaleueut heula Ece abdi mah alus ieu panitia da abdi mah tara resep susu moal ngaleueut susu pantangan wasiat pun bojo bade ka mana ngaos ka Banyarsari teras ti Banyarsari Tawang Banteng moal uih bade ka Pandeglang ka Banten ayeuna teh langsung teu balik cek pun bojo wawios arek ngaos ka mamana ge ngan ulah nyusu di luar jadi aing cai herang we jika bibir pecah-pecah dan sariawan minumlah cai herang teu amis alhamdulillah panitia teh baresih manahna da kiai nu dileueut teh cai herang si mak ge katempo sigana akuarium alhamdulillah teraskeun ai rasul mulia waler kusadayana mulia seueur kamuliaan Nabi seueur ngan minimal urang Banyarsari khususna sing apal 5 kemuliaan Kangjeng Nabi besar Muhammad. Innallaha ta'ala akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bihomsi karomatin saestuna Allah ngamuliakeun nabina Kangjeng Nabi besar Muhammad ku 5 kamuliaan hiji bil ismi naon cenah Ece mulia namina Kangjeng Nabi mah sok sasarengan sareng asma Allah la ilaha Muhammad sok ngarene Nabi sanes dipanggil jenengan ya Adam ya Musa ya Isa Nabi urang mah beda karena disebut jenengan ecepan sok tahiyat assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh sugan assalamu alaika ya Muhammad
Rasul kenging kasalametan ti Allah. Rasul sarakahan teu diuihkeun deui ka sararea. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Urang Banjarsari ge kabagean ku kasalametan asal saroleh. Bu, ibu, gelar Nabi Adam alaihi salam, Nabi urang mah terakhir beda hiji-hijina Nabi teu aya nu namian gelarna ge sallallahu alaihi. Nu mawi urang sing sering maos sholawat. Sholawat matong boro husu nama laweng ge diganyar. Saur Imam Jalaluddin Suyuti mah kitu pangarsa nganempo foto urang eta keur ngacung kitu bari ngalek-lek bajuna nu ieu ngepas da geus lila teu dipake. Lina ya ku kieu karunya eta kori ditunyuk ku mubalik. Pangarsa aya ku alus jeung benerna cerah lebar ieu mun dipake moe pare isuk. Aing mah di Malangbong mah dipake tutup pacilingan menyaya mu balik konang nungguan nu marodol. Halo teras ke lempeng pengkolkeun lempeng pekolkeun ceuk ilmu bade mah disebutna bade iltifat keur melempeng teh pengkolkeun seutik balikeun deui kana inti kur kitu mu balik mah kur sakitu-kituna. Bu sering mau sholawat mangga bade nu panjang ge mun parijah da emak mah eta ti bubudakan tenan sae bade sholawat patiheug bade sholawat munjiat mangga atuh cenah sholawatna kiai nu pondok mangga sholawat Jibril eta mah paranti sasalaman sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari nincak suku babaturan nu keur leutik sallallahu eta mah asup dinu maot asup dinu keur nikahan ge asup lagamna we ganti sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya panganten cocok, aya mayit cocok. Ieu mah pas mayit datang da salah sholawat teh tola'al badru alaina cenah si ece gering ya menyang ngalongok nu gering ya asikul Mustafa sholawat ngan tetepat. Halo terus ece teh maca sholawat ka Kangjeng Nabi cinta ka Nabi caroge cemburuan moanya bu si bapak teh mau cemburu ece teh bari masak teh mau sholawat we teteh salaki teh kalah bunga nineung kasih mamah memaca sholawat ari ece teh maca sholawat teh nu make sair teh untukmu kekasih sejati begitu nyata di hati cinta selamanya abadi. Cek ece teh bareng Ahmad ya Habibi Habibi salam salam alaika ngegoreng tempe Ahmad ya Habibi ngecerot minyak Habibi salam cemburuan mah salaki gentos
Ahmadna hikmat ya habibi habibi asep ya habibi cemburuan salaki buah kerbogoh ke Ustad Hikmat jeung ka Pak Asep. Halo cinta ka Kangjeng Nabi caroge ge mati murueun ece sholawat sakali ku Allah dibalesna 10 rahmat. Matak sholawat mah sanajan dilagukeun eta dalil nu kuat teh ti Imam Jalaluddin we sanaos malaweng tetep diganyar komo pami husu leres. Matak ece teh ngasuh budak maca salat ieu mah ngasuh budak wanci burit surya rek pamit lagu naon eta Jayanti ibu ieu mah ngasuh budak buah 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 tuh budak teh teu ngarakalongeun ece ieu mah saeutik-saeutik ka budak teh ngalinglungkeun ari ieu budak sahanya iya budak saha ini anak siapa ya ari ieu budak saha budak teh lieureun cek budak teh pan aing teh anak sia datang akina geus beda deui jeung ninina anak laja anak laja anak laja nyaho anak jelema nah tuh dilaja-laja sakasep-kasep. Halo da kamari mau usum lebaran loba nini-nini jeung aki-aki ngomongna bahasa Indonesia da incuna daratang di Jakarta nenek dede pengen nonton TV sok TV-nya hurungin aduh terus nini nanti da 4 poe teh hayang ka kebon geus lila meureun tos lebaran teh lah geus da silaturahmi mah mereka kebon incuna teh nanya nenek mau ke mana nenek mau ke kebon dede ikut diem jangan milu aduh nenek udah makan udah nenek mah besok meureun maksad nama enjing eta di lemur abdi masuk aya nu ngomongna teh bahasa Indonesia komo dibetawikeun nya cenah terus ke Jakarta cenah tadi saya mau nyebreng mau makan itu di warteg sama oseng kenteng astag meureun maksana mah oseng kentang halo Gusti narempokeun kiai teh siga Barbie itu penting mah muliakeun namina Kangjeng Nabi besar Muhammad beres muludan atuh jadi ahli sholawat sabab majelis nu aya sholawat seungit nepi ka aras bumi ibu diangge sholawat seungit nepi ka aras malaikat arapaleun terkenal bumi ibu di dunia biasa-biasa tapi di langit mah bumi ibu teh terkenal seungit insya teraskeun Nabi Muhammad teh di dunia di langit mah namina Ahmad di bumi namina Muhammad di langit di pirang-pirang malaikat namina Muhammad kenging nami budak dinamian Muhammad kenging ngan kudu aya papanyangan kawas abdi Muhammad Nuris Anwar dipanggilna Nurisna ulah Muhammadna da bisi teu cocok menyaya Muhammad penek kieu menyaya Muhammad colonos kieu matak dipanggilna ge Nuris bo nah dinamian Nuris Anwar da aya kiai namina di Jombang Kiai Anwar Nuris abi mah dibalikeun Nuris Anwar da abi ge mun lahir di WC mah nami teh Ujang Paralon kumaha prosesi ayeuna mah budak teh diaranan teh tina internet nyokot tina Google sanami putra adila gamangku bumi sakadugana astaga paingan cekeng hese nangtung budak teh da mangku bumi atuh ibu teraskeun mangga milarian tina internet tina Google taroskeun deui kanu ngartoseun nganamian putra teh halo nami putra sa ece
Jurna teh jarah abdi sadaya, jadi dokter jurna, jadi bidan jurna, pelebah jadi guru, neng kusadi guruan kubu jurna. Halo. Nu kadua wal jismi, Rasul dimuliakeun ku Allah teh karena mulia jasadna. Upami Rasul ngadua teu aya doa nu ditolak ku Gusti. Pangna lamun hayang doa diijabah sing aya Kangjeng Nabian hartosna maos sholawat heula. Leres. Mudah-mudahan urang patepang sareng jasadna Nabi. Ya Robbal. Ibu moga-moga orang dia tiasa berangkat haji tanapi umroh. Jawab Gus Amirna sing tarik. Ieu mah mun aya nu ngaduakeun haji jeung umroh, mudah-mudahan haji jeung umroh nah hate pimanaeun. Ya nu geus umroh, nu geus haji boleh jadi teh doa kolot. Ece nyebut amin buat teuing incu nama sering, buat teuing anak nama sering, anu tos haji jeung umroh boleh jadi mereka itu adalah doa daripada orang tuanya. Halo, di mana we ka Mekah mah di lemur abdi gitu aya nu ka urang Cikoneng, Ciamis, Bandar Kurupuk disebutna Haji Rangu. Pun akiti gigir dagang gula disebut Haji Giung nya. Giung eta mah. Nu karunya mah Banar Manuk balik ti Mekah pada nanya ka mana Pak Haji Burung. Da sanes gelo eta mah Banar Manuk di lemur. Halo. Jasad Rasul moga-moga tiasa patepang sareng urang di dunia jaga di Madinah beh dituna di akhirat dina dintenan nyapaatan moga-moga Rasul manggil ka urang sadaya amin ya Robbal. Rasul mah mulia ya Rasul mah tara punten tara heuai di dieu osok hareuai sagelis-gelisna urang heuai sakasep-kasepna urang heuai mubalige heuai ari heuai teh bahasa lemesna teh patepih waos. Kesang Rasul mah seungit alabatan minyak kasturi beda jeung kesang mubalig seungit alabatan minyak kastai. Bu halo nah sakasep-kasep da ge kesang. Halo komo nu kieu saaya-aya geuning daraekeun eta geuning daekeun tuang istri menang ngahipnotis. Da abi mah kawin teh geus kolot teh 30 tahun babaturanna 25 24 geus parayu. Aya budakna nu dae kolotna pan teu satuju. Nyai cenah maneh bogoh ka si Nuris abi teh Nuris rek kamanakeun cenah beungeut mama. Cek aing teh beungeut mah moal pindah kana bujur di dieu nya. Aya kolotna nu hayang boga binantu abdi da budakna nu umungeun teu daek nyambung takdir teh. Nah aing cenah tuh tos aya si A di ruang tamu payunan budakna teh lempuh heulana hordeng. Kadenge we teh mah teu level. Emangna aing seblak level 5 cek aing. Halo. Kitu cenah. Aya we pun ieu parawan keur ngaliwat ka astana di daerah Ciawi teh. Ai sugan teh Kunti. Tuturkeun oh ieu geuning geuli cing lumayan. Tanya we neng cing teh geus moal bobogohan deui akang. Nyeri hate bobogohan. Kersa teu ka akang dadae. Puh. Langsung nepi ka ieu ge can eling. Cak. Da aing dibere dinas ngaharulang teu ngahulang heuh ayo. Halo. Aja dina kitab Atibyan pianda dina kitab Atibyan diuningakeun bahwa Allah nyiptakeun hiji malaikat nu teu wawuheun urang teh kabeh ngaranna namina malaikat salahin. Naon cenah? Malaikat nu sok sumping kana tempat pangaosan sanaos pangaosanana teu di masjid. Eta malaikat teu wakaui sateu acan bubar pangaosan. Naon gunana nyabutan dosa-dosa ahli pangaosan. Ibu karaos nu dicabut dosa. Ayeuna teh keur dicabut dosa karaos. Rahmat Allah kanyah Allah. Boro-boro dicabut dosa dicabut bulu ge peureus. Bu
Eta ti mana nyebut dosana tina mastaka lain, tina sampean lain, tina beteng sanes, tina punuk. Matak mun ngaji teh ngeluk wae. Ta eta teh keur dicabut dosa. Beuki lila ngelukna eta teh beuki gede tuluhna. Bo ieu mengeluk teh nyaratet ahli ilmu nu dihareup nyatet sigana mah jeung ieu na cenah ustadna ngagitek saeutik teraskeun nu mawi jasad Rasul mah mulia ibu dugi ka ayeuna di jarohan opat tilu poho deui dari pidato can dahar teh kieu balelo. Nomor 3 Rasul dimuliakeun ku Allah teh wala ato jadi anugerah pikeun alam lahir Rasul nu tadina Mekah sangat tandus lahir kesuburan waktu itu ketika Rasul lahir nu tadina sato hewan nu teu nyusuan jadi nyusuan lahir Rasul jadi penebar rahmat. Ibu mudah-mudahan orang sing jadi penebar rahmat amin ya robbal. Ibu teh sing beuki sopan ka caroge teh da ayeuna mah tos muludan. Seuri ka salaki teh diajar seuri nu bener. Ai seuri nu bener teh ka kiri 1 senti, ka kanan 1 senti. Ka kiri 2 senti, ka kanan 2 senti. Ieu mah ka kiri 1 senti, ka kanan 4 senti. Halo balik ngaji mawa pincuk mawa keresek da dialungkeun ka salaki kumaha nyebutna tah lebok ku sia ceuk salaki ece teh kalah ngomong cenah baru kali ini ada setan berjilbab padahal jilbabna mah teu salah pangersa nu salah mah oknumna da jilbabna mah perintah Gusti ulah sok nyalahkeun jilbabna jelema ayeuna mah kanu salat teu bener dan nyalahkeun salatna kan padahal salatna mah alus da parentah Allah tah mah jelemana we. Halo mararongkeun abi ge pang di Cianjur mah ceramah teh ustadna paud keneh leutik ibu beuki sopan ka salaki teh Pak awewe teh makhluk capek sadayana entah ka awewe mah ulah sok keras teuing nu maena perasaanana nu maen awewe mah boga leuwih tibatan lalaki mun salakina cilaka teh awewe mah sok nyaho naon we aya gelas peupeus bo salaki we neuneun duit di mana da kaameun atuh da nyaho diteuneun dina lomari paling handap ge pangalaman aing pamajikan apaleun wae Pak ulah sok macam-macam ka makhluk nu kieu ieu mah makhluk halus matak lamun nyentak ka pamajikan tarik teuing sok geuwat beulah hate. Halo heueuh awewe mah makhlukna teh makhluk kuatan 3 pagawean bisa disakalikeun leungeun nu hiji ngais budak leungeun nu hiji ngagoreng tempe suku ngepel ge bisaeun bareng we matak mun awewe mah pan mun ngamek ka salaki ti magrib nepi ka isya da teu eureun terus salat isya disambung deui nu mawi awewe mah teteh akang istri mah ulah aya nu nyesa keuneh antep mun nyesa sok jadi 3 poe nyako poe na tepat poe ge eta pun bojo nuju ngomong aku pingkeun ku abi antep dalamun nyesa awewe mah sok nepi ka isuk deui mending dibeakeun sok cek mangga malah make MC ngahaturkeun nuhun ka Bu Hajah Dewi anu parantos maparinta usiahna neme di forum dapur cek aing teh kitu muga-muga aya manfaatna khususna kanggo sim kuring umumna jeung kanggo bangsa gelas bangsa seeng sadayana pamajikan teh samun nyengir jeung ngamak teh heueuh da awewe mah tuh da
pokoknya mah perhatikan teh perasaan anak. Aduh pak meni asa pangmenangkeun tinggal halus awewe. Allah nu dibutuhkan ku awewe mah 3 salian ti duit. Hiji awewe mah menta hampura ti salaki. Sok salaki menta hampura ti heula. Kumaha jawab? Mama hampura apa? Ih apa mama nu seueur kalepatan. Tapi mun kieu iraha tuh sia rek menta hampura kain. Sia ge sarua tangkena teh kitu. Atau mama nuhun. Terima kasih buat perempuan itu yang akan membekas di dalam hati. Nuhun mama. Ih apa datos kawajiban. Coba mun kieu ek iraha sangan nuhunkeun ka salaki, sia ge iraha ka pamajikan ngan hayu ngarudetkeun sia ge. Nu ka awewe mah pujian penting. Da fitrah awewe mah kudu dipuji. Eta geus ti dituna. Mama bapak teh di panyabaan neangan lodeh di warteg eueuh nu kos lodeh nu mamah raosna kumaha ceuk pamajikanana enjing bawa ngadamel apa sadreumanya penting ka bojo mah ieu mah tuda salaki balik gawe geus ditanya bebeunangan salaki teh jadi ngambek eceuna sing terang salakina nuju rilek tos calik tos orot kesangna kakara ditaros apa mama nawian atuh marah mamah teu wirang ka warung pan apa teh nyokot rokok teh 4 bungkus karek sabungkus dibayarna ka warung nu itu magas 8 kali karek dibayar 2 kali jaba kamari iuran Agustusan mamah teh nginjem ti tatangga ditambah kamari di budak teh kenaikan kelas tilancek nginjem jaba ka desa aya pajeg urang boga taneuh sagewok oge bilih bade nu mana heula apa ceuk salaki mama hampura apa ieu mung aya arto 10 juta sing cekap sadinteneun boro-boro ece pamajikan aing ge ruhay peutingna pabrik cat ge pinah kana beungeut berem bibirna ge siga careuh ngakan hayam. Makasih ya sayang, makasih. Bade. Halo. Nu mawi Allahu akbar. Keun pamajikan keur ngamek mah. Da hese. Ye, awewe mah pangaruhna gede ka lalaki, rek jadi ustad, rek jadi pengusaha, rek jadi pejabat, kumaha pamajikanana pangaruhna setrumna gede. Awewe mah makhluk kuat, bisa ngahirupkeun nu paeh, bisa maehkeun nu hirup ta eta. Sing kuat ge ku awewe mah dipaehkeun langsung. Ulah sareuri parawan mah da can nyaho. Ibu Abi Kang Ijan Abi na panggung singa datang ke imah menjadi ucing meong. Nah tah nu kieu mah teu kudu neungeul baeudna ge nu kieu mah pangaruh salaki kumaha kuat ge baeud pamajikanna awewe mah teu nganungakeun bangsa peureup cukup baeud ge salaki ge repeh sieuneun. Halo lamun salaki ngamek teh sok tong ngalawan da eueuh hiji lalaki nu lahir lain ti awewe kabeh pameget lahirna ti istri betul matak mun ece salaki keur ngamek repe ngamek keneh repe ngamek keneh tong ngalawan repe ngamek keneh singsakeun anerok ceuk ece kembalilah ke tempat asalmu taet. Kapan lalaki teh asalna ti dinya. Halo, seuri ajengan da nyaho. Halo. Aduh, ditanya nama 3 kecap ku salaki da ngajawab nama 200 kecap. Mari artos nu 100.000 aya keneh apalagi zaman enak segala naik beas naik kamari ge nyaho meureun di dinya ge sabarahaeun pan nyokot rokok ge 4 bungkus karek dibayar sabungkus jabagas 8 kali karek dibayar 2 kali kamari pan urang iuran Agustusan bela nginjem ka tatangga coba kenaikan kelas nginjem kanu jadi lanceuk ya boga taneuh sagewe kudu dipajegan geus bogo jadi salaki teh hayu we nanyakeun pamajikan mah hese ngatur-ngatur duit teh duit zaman ayeuna mah tanagaan jadi salaki teh hayu ngananyakeun pamajikan mah loba kabutuhanana geus bogo bangsa skincare mah
bangsa wedak bangsa itu geus teu kabagean kene antep antep cep repeh cek dokter Aisyah Dahlan langsung we ditangkep ti tukang geus beres mah kitu Ustad Hikmat mun bojo nuju camerut teh ti tukang komo ti hareup mah cageut balik muludan teh ka salaki teh beuki lemah lembut ieu mah ngahudangkeun ge hudang salaki teh teu ngarkalongeut kudu kawas Siti Khadijah kum ya Rasulullah kum ya Habiballah dicium ngahudangkeun lagi ari euceul osok kitu pamajikan aing ge can pernah ibu lembut insya Allahu Akbar pamajikan kaum mau kerusum corona rada wani kasalaki dak teu ngala duit di ditu hudang ari ngahareupan tangka caringin mah meuni deku punten bilih aya nu ngageugeuh di dieu ai salaki dihareupeun mah hees we bapak da keur corona mah abi ge putus asa sagala kudu jaga jarak nya malam Jumaah kudu make paralon mah aya ajengan kieu-kieu teuing bae aing ngomol ka dieu deui ieu lah aing resep ngaji teh nya ngahareupan naon ieu teh oh muhun aya sirip nuhun pangaresa unik abdi sing barokah ya bumi sing barokah nu bumi nu kapayunan moga-moga diange muludan aya berkah Rasul amin nya cek aing ngaji make sayur bongkok kitu merek ngirim ajengan ieu keun resep unik pokona ibu teraskeun sekedap deui abdi bade angkat wal ato jadi anugerah wal hoto Rasul kalepatanana dihapunten samemeh midamel kalepatan Rasul mah dosa ge moal dihitung dosa Rasul mah dihampura ku Allah tapi istighfarna sering ari urang mah tobat langka ibadah talangke ih hare-hare ka surga ge can puguh Rasul mah dosa nangis dihampura ka surga tos pararuguh masih nyieun dosa ge moal dihitung dosa tapi istighfarna 100 kali sadinten mudah-mudahan ahli pangaosan sabada muludan sing jadi ahli tobat amin astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khataya astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah Ibu, Bu, hoyong lancar rezekina, sing seueur istighfar, beuki loba istighfarna lijal birizki maka narik kana rezeki, sigana istighfar teh menta hampura dosa wungkul, jelema beuki sering istighfar beuki lancar rezekina. Ayo urang mah sok pede salat hajat we, ari salat tobat tara, Bu. Caina mah bersih dina saluran paralon teh ngan kapenet loba dakreuk matak mun hayang rezekina lancar sing sering salat tobat sing sering istighfar kakara salat hajat mah cukup we 2 rakaat salat tobat beuki loba beuki lancar istighfar beuki lancar rezekina ieu jalmi nu merdeka nu 5 tahun aja. Ieu teh korban setoran BRI PNPM Sinar Mas Columbus aing merek terus terang 5 tahun merdeka matak pamajikan geus siga galon daweuh emutaneun hees wae Ibu hoyong terlepas tina kesulitan
banyak-banyak istighfar, banyak sholat tobat. Sholat hajatmu cukup 2 rakaat, sholat tobatmu yang banyak. Ketika sholat tobat banyak, maka rezekimu akan lancar. Abi tos nyeuselan santri teh salah, angere abi sok sholat tobat. Geus beres ceramah sarua sholat tobat. Dapan teu daek cicing na panggungna ge. Da abi mah ngabodor teh, lain niat ngabodor supaya teu arinit we. Sok abi lempeng, meureun teu jadi omong mah. Para ibu sadayana dintenan ayeuna teh muludan aya 5 kamuliaan Nabi nu kahiji mulia namina nya ari namina Nabi teh sok renengan sareng ibu-ibu teh bersatu beak eta teh. Bo da ngeunah ngaji teu make kursi mah. Paling ngeunah ka tempo. Lah lamun geus kesel teh standar hiji kieu tah di masjid. Mun uing keur mingguan standar hiji, tah eta teh pangarsa peringatan eta teh. Abi mah tara dicaram berarti abi kudu ngeusan. Lamun nu kadua standar 2 teh geus kesel pisan ya. Lamun geus puncakna kieu standar 3 lep. Ajangan teh tinggal kopeahna wungkul di dinya mah tah. Matak abi mah bijaksana, mustami tunuh wajar kumaha cenah mustami tunuh wajar ngan lamun mubalik nu tunuh eta teh mubalik kurang sare aja. Kurang sare da pidatona peuting wae. Ibu mudah-mudahan jadi ahli taubat. Rasul mah geus dijamin dihampura dosana ka surgana para rubuh, tapi taubatna teu liren, ibadahna dugi ka bareu sampai anana diangge salat sunat. Ari urang mah aya bareu lain make dipake salat titajong. Terakhir nomor 5, nomor anu kalimana terakhir warridho. Rasul mah terkenal karidhoanana, memeh ngantunkeun sanes manggil putra aya ucing jadi mustami kawas. Sanes manggil putra tapi ummati komo ka istri mah An-Nisa awewe mah dipikanya ku Nabi sabab zaman jahiliyah istri teh dipicen kaleuweung lamun keur head teh engke geus saat dipulung deui. Terus lamun ngawinkeun budak lancepkeun bendera hareupeun imah warna koneng. Pan di urang mah warna koneng teh seperti anu maot. Zaman jahiliyah mah warna koneng teh paranti aya parawan bilih bade tak kitu. Terus lalaki teh ngantai siga parasmanan ka kamar cep saurang entos keluar cos deui nu kadua terus we tangke teh budak hamil geus hamil ka saha beungeutna miripna. Tah eta bapakna kitu cara kawin jahiliyah 40 jelema teh ngantai sapoe teh aya 5 jebol urang mah lain jebol wungkul kagara aya nu ngajawab jebol teu kuat aing si teteh aing meuni bunga numpul lain si teteh ngebandungan benernya teh. Jadi nikah zaman jahiliyah mah ngantri itu. Parawan teh teh hamil budak ece teh sabada eta teh kewe boga budak kasaha beungeutna miripna teh eta bapakna kitu bae. Pan aya nama istri teh diangkat loba libur ibadahna ge. Sok ece het libur. Kumaha mun titah di kodoan salat da ripuh atuh. Hadena nu titah di kodoan teh ngan saum mungkul. Awewe maloba eureun ibadah ge matak loba gaganti ibadah ge. Ece hoyong tahajud hoyong kepahala tahajud tapi teu tahajud awewe mah bisa asa datang salaki ka kamar ece geus lempokkeun harta karun geulis ka kamar teh sarareungit ieu masuk salaki ka kamar aduh bau balsem awewe maloba genti pahala salaki asup ka kamar teh suranye bapak tahajud yuk kitu atuh pak tahajud yuk pak geus katingali ece teh nu sok diimped-imped sararea teh ka salaki teh ditemongkeun ieu mah atuh da hayang ka surga ai ka salaki langka nawaran
dina tankihul kaul awewe mah ka surgana ge logor, awewe mah ka surgana babari, ka nerakana gampang. Nah awewe mah ka surgana babari atuh kieu we ece nawisan salaki ge jadi sabab surga. Pak bade mah Pak ngamaksa teu ka mama Pak ing ceuk salaki teh meuni jadi solehah kieu. Ieu mah dideuketan ku salaki dah langsung hareudang. Cicing cara rape hareudang. Pi surgaeuna teh jauh teh teh. Cicing hareudang lah cicing. Bau bako cicing. Salaki we kagoda da ceurik atuh ngageunggeuk. Kurang naon mamah teh kurang naon atuh. Kurang naon mamah teh kurangna. Ceuk aing teh kurang hilang sia. Nah salaki asup ka kamar teh asa dijero toko material. Da pamajikanna make kaos aya aksara semen 3 roda. Awewe mah pi surgaeuna teh loba da awewe mah aslina. Allahu Akbar istri mah pi pahalaeuna teh nyuguhan ka salaki sagelas cai bari ridho da pahalana teh sarua jeung umroh bisi di akhirat engke kaget aya pahala umroh sabab di dunia nyuguhan nu jadi salaki bari ridho jeung ikhlas. Ieu mah salaki teh kudu nita mah kopi jadi kopi teh darah tinggi teh kopi salaki teh aya 6 kali kopi. Cek pamajikan teh gablek cedok atuh nyokot teh sorangan boga kokod ieu. Ibu awewe mah nyeuseuh kolor jadi salaki 200 dosa leutik di hampura. Matak ieu nu boga mesin cuci sakalian kolor selempak nama kuleungeun. Engke nu ka surgana lain ece tapi mesin cuci menya eleh ku merek Sanyo ece. Awewe mah sagala geus dikurangan pahala teh ku teknologi dan nyeuseuh teh pahala wios acukna mah kolorna mah ku teteh ku panangan selempakna ku teteh eta teh ladang bakti keur jadi salaki da kumaha deui nempo salaki ece mah pinuh ku kacinta caroge abdi baheula kaset ayeuna mah jadi kieu gini diruruk saku abdi piwarang usaha leungit ka gengsina pinuh ku kacinta ningali wajah salaki sami sareng ningali Ka'bah da salakina hideung siga Ka'bah atuh. Ibu Rasul marido ka umatna ye umatna mah wios nyerina maot teh hiji we kanggo umat kanggo abdi cek Nabi 88% nyerina maot ka umat keuna hiji dibagikeun eta ge aremunge bu hoyong ka surga hoyong maot tu emu ai ka surga hayang ari maot emu rek ka mana asupna da kudu kadinya pan mun hayang ka surga. Ibu urang sadayana bakal maot betul. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasa dipendam. Nges ngaji nama tinggal edana. Ibu bakal maut sadayana mata kudu akur jeung jelema da bakal maut lahirna ngarepotkeun batur mautna loba ngalibatkeun batur karena aya mayit nu ngamandian sorangan mungkus ku sorangan ka makam sorangan matak nu miskin hargaan nu beunghar ajenan duanana saling membutuh. Da kanu teboga teh butuh moal disebut beunghar mun teu aya nu teu gaduh moal disebut teu gaduh miskin lamun teu aya nu beunghar sabab di dunia na teu akur dicarekan wae jelema teu bogana anak buahna jadi dendamna teh pas nguburkeun kana makamna teh kieu we bari ngadedet-dedet taneuh kuburan wani magelut jeung aing sok ayeuna aing nyeri hate ku sia dipolototan wae sok bisi gelut jeung aing sok kari gelut jeung aing ayeuna bisi teu betah di alam kubur ngawe-awe ka aing aya di lumur
maruk anu tukang ngagali kuburan teh sakolana luhur entah tukang gali kuburan mata-matan SD SMP teu aya nu profesor doktor jadi ka jelema leutik teh butuh dan tukang nguburkeun ge rata-rata pendidikan rendah halo ya cemrokeun ajengan geuning kieu kerum ece urang gaduh acuk sabaraha jelema nu terlibat dugi ka acuk nempel ka dieu ti mimiti pabrik kain nepi ka pabrik benang terus tukang ngajahit nepi kana awak urang nempel sabaraha jelema nu terlibat ece tiasa tuang sabaraha puluh jelema nu terlibat sangu nepi kana beuteung urang ti mimiti nu boga sawahna nu tanurna nu panenna geus beda deui tukang parena tukang helerna wah bu ieu mah tatangga tuh dah beli mobil dah gering saya tahu langsung dibawa ke rumah sakit hari nu meuli mobilna teh ngalongok langsung cager neng mereka mana sambil ngical mobil teteh oh bade diical langsung udah nah make diical tina Avanza bade ditukeurkeun kana Fortuner gelepak modar langsung ai sugah teh dijual rek ditukeurkeun kan leuwih halus ibu tatangga halus tatangga meuli kursi si eta mamantuan ngakutan kursi nu boga na macan ngadiukan si eta geus ti heula meuni raoseun nya ieu kursi engal nu boga na macan ngadiukan nu alus hate mah ka tatangga ngabantuan geus diuk ti heula tatangga ngawinkeun da si eta mah langsung protes cenah ada panganten lalakina ge teu mawana naon nu kawin anak batur saya teh nu riweuh terus we akad mas kawin teh 50 gram dah langsung neg lumpat ka imah salaki keur nonton TV langsung ditepak mikir cek salaki teh aing keur nonton TV jadi mikir kieu ya henteu urang rumah tangga batur tinggal karek ngelol karek akad 50 gram nah rumah tangga jeung maneh 20 tahun eueuh karet gelang-gelang acan meli ati we jeung daging meli tulang we jeung rorongkong kasalaki we judang jeding hayang gelang jeung kong tatangga meuli motor nu gede teh nu bodas ning ibu-ibu sok make anu mah Nmax namun eta teh keur awe keur lalaki mah entol tah eta ai geus beres jam 11 kari balik pangarsa bilih teu tuang punten abdi rusuh mu tah geuning aya jawaban ibu pesan di ibu-ibu cenah sora MJ teh mang ehon turunkeun deui 5 menit deui berarti ngaji sugana aya MJ na da di dieu ieu remote na mah aing salah mencet jadi sora soang ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara hadirin kaum muslimin rahimakumullah, Rasul telah wafat, Nabi telah pergi, berabad jarak kita kepadanya, tapi kuat iman kita. Kita tidak pernah bertemu dengan Nabi, kita tidak pernah bersua dengan Rasul, tapi iman begitu kuat. Ada yang tiap hari bertemu dengan Rasul tapi dia tidak pernah iman. Siapa?